ide dia mah abi jadi kedah kieu tuh. Atuh tinggal taekeun atuh kena-kena penek. Sok taekeun eta teh. Iya. Tuh, alhamdulillah gaya nama. Mohon. Nya, janten kedah satempatna satempatna. Yeah. Ulah dugikeun ka pacarokokot nya. Kitu. Tah kitu. Janten urang babarengan teh lain berarti ulah kudu pacarokokot. Ayin. Tapi babarengan silih rojo. Tah eta. Eta sauyuna. Sauyunan tea di sepertos neme nya. Mohon. Duh, anjeuna kedalna sanes kantenna. Leres. Sapat sapuratina. Wih, dugi ka pencairan anu. Leuh, si eta. Ai kana pencairan mah da abdi mah. Mah, ieu di mana ieu? Hah? Atuh mah di mana atuh ieu teh? Bari kidul. Ning mending ngalala bringki ya, kararebat ieu. Acit, generasi muda atuh. Punten ai nyimpen dispenser mah di pengker. Saha? Itu eta di Kang Gilang atuh ieu teh. Oh, ieu teh Kang Gilang. Kang Gilang. Oh, anu kamari nya, anu kasebatkeun sarjana seni anu aya di Aup di Kota Tasik. Nama kamari alhamdulillah nonoman urangnya. Oh, tukang suling oge okay, orang Korea. Nah, orang Korea tingali panon ge heurin. Lain heurin mah ucit sipit. Sami Kang Ayi Durian, Kang Ayi mohon alhamdulillah. Sarjana seni oge okay, sami. Sarjana seni. Mamang ka urang teh nyebutna. Wah, ieu nama Mamang. Kehela bisa jadi Mamang geuni. Tanya heula panjang ceritana. Oh nya, tapi utamina mah, utamina ayeuna benten sareng nu sanes. Leres. Urang buka ku salah sawas pupuhunya. Tah eta. Saha anu baris ngabuka ieu, insyaallah ku Aceuk Ijem sareng Kang Kepler ku Geleter Calung. Sumangga di haturanan. Sumangga. Urang buka. Kamu benten ngabuka ieu acara. Kamari mah goong. Ayeuna ku Calung. Manalah. Kesepuhan sadayana mah di haturanan, di antawisna mohon. Bapak Nanang, so. Mohon Bapak Ade Saepudin, mangga. Alhamdulillah, kibar budaya jilid 7 rumpun kerawitan sareng rumpun pertunjukan rakyat sesi kedua dibuka ku Kang Calung di Ibu Kasih Dispora Budbar Kota Tasikmalaya sareng Kang Kepler. Hatur nuhun. Alhamdulillah. Wae kan bosen urang nakol goong atuh. Hayo tiba heula ge goong deui, goong deui nya. Nepet calung we. Ngan pedah dua kieu calungna hapuntenna. Hapuntenna da ieu. Duaan deui eueuh, duaan deui. Pangpangna mah da calungna ge teh can kapeser. Eta teh mohon. Lah mane mah ngingetan pupuhu atuh. Kapan eta sugan erek menta mah menta we. Isanes menta ieu mah. Ayeuna mah tuku duriwe, tuku duduma demo ngobrol bareng ngopi babarengan teh. Ayeuna mah santai nya. Tah eta nya urang saluyu jeung hate urang. Tenang, leres. Nya. Sapertos anggana sekar anu baris pinton ayeuna nya. Tah eta di antawisna matak nyecep kana teh nya matak geus kang urang. Leres. Ayeuna aya pintonan anggana sekar sareng layetan suara. Kang Usan sumangga di haturanna. Thank you.
Pasin rek dijadikan.
Is
Asbi Bandung. Neng Maya,
lengo. Margi naon cing? Geus dijual calungna. Lain dijual, da atos dianggo bubuka tadi alhamdulillah gitu. Angcit, tengah halangan tiang ku kamera. Jual. Iya jual. Oh. Pokona mah jual leungit gamelan ge. Kusaha, kusaha. Kucurig. Kucurig. Dan tepuguhnya. Tebutuhan meren. Tak, etak. Mata gitu oke nya. Tapi alhamdulillah mangocitnya. Terus neme. Ih, neme kadang kurang sadaya nanya. Laras ya Allah. Kawih-kawih anu didugikeun nome anu kagak digalindengkeun ka kuping ku urang matak nyecep kana hate. Eta suanten TIK-nya mun saya neme TIK oge Teh Nining. Teh Nining. Oge Teh Yeye. Teh Yeye. Sararae eta? Sararae. Kehela. Hah? Kehela da asa teu aya Teh IK bieu mah. Hah? Aya anu di dieu saha? Tadi oh anu didinya kan neme anu ngawih tuh Neng Maya cenah saur ketua rumpun karawitan langkung uninga saha anu neme ngawih paling dia Neng Nining oh Maya Neng Maya eta teh Neng Ulan eta teh jenenganana iya aya deui di dia Neng Dewi Teh Yeyet si eta maknya atuh da Teh Yeyet mah geus peot. Nyebut peot eta teh legend sia. Legend. Oh, urang teh tetep kudu ngahargaan. Generasi muda nu nemu. Iya, nu nemu generasi muda, regenerasi aya nya. Alhamdulillah. Hebatnya. Ngalajengkeun panginten senior-senior anu dipayun. Tah kitu. Di antawisna nemu suanten Dewi Riri Nuriati. Ehan, putri kakasih pangarsa Bapak Ade Saepudin. Bapak Ade Saepudin eta teh disanggar Panghegar. Lajeng aya paling dieuna aya deui. Aya Aya Neng Maya Catur tahu tayu. Oh, Maya Catur. Telu do. Sami sarjana seninya. Sarjana seni alhamdulillah. Sami putri kakasih pangarsa Bapak Ade Saepudin. Pernah ke luar negeri. Oh. Ya, alhamdulillah. Nah, gitu. Aya deui. Saha deui? Wulan. Wulan. Eta mah beda. Bedana kumaha? Teu make kabaya. Kunaon tah? Udah keur hamil. Cita-cita beda deh. Pokoknya pake karung atuh. Iya. Iya. Ruh sadayana tuh si jidai ayah. Anu hijidai. Saha tuh ngarana ge tenyaho atuh. Anu hijidai saya tak? Lan. Tuh. Na mobil. Ih. Nabila lain na mobil. Nabila. Nabila. Regenerasi. Regenerasi atas ayah alhamdulillah. Ya, ditetartasi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke reus. Oke Kang alhamdulillah. Iya mending ayep. Beki ayep. Jaba urang teh kasumpingan ke sababaraha komunitas alhamdulillah anu sumping aya di komunitas TTD bahkan pendirina saha Kang Haji Asep alhamdulillah para kasumping haturan geuleuh sumping mohon kela-kela ari TTD teh naon tanda tangan mane mah kana tanda tangan urang mah TO ge make tanda tangan atuh ya kapan da ingetna eta ame pencairan ceuk aceuk oge tadi ai TTD teh naon Tasik Malaya tempo dulu ada bisi singkatan saya teh pola baheula ulah ulah pejabat ulah da eta mah geus ladeg lah kitu jadi TTD teh Tasik Malaya tempo dulu anu ngaguar panginten kaayaan Tasik Malaya di jaman baheula eta oge aya hartos deui anu sanes nya eta Tasik Malaya tempo dulu jadi nanaon teh urang teh kudu ningali heula nalengteng diri tempo heula ka diri ulah waka nunjuk bentik curug ka batur ya. Sementara urang sorangan can bisa ngasagenana tah eta alhamdulillah jeung sumpingnya jeung sumping saha deui saha oge ti komunitas klasik alhamdulillah aya pupuhuna aya saha eta teh Kang Gunawan Wibiksana wah eta mah hebat di kafe wae weh di kafe klasik gitu iya lain di kafe klasik ti komunitas Lengser Ambu Kota Tasik alhamdulillah jadi anjeunna teh dalang oge dalang keributan eh lain. Nah dalam keributan si etam ribuh wahe tu dah. Si etam lain dalam keributan. Naon? Dalam tepayu. Tepayu dah. Ya asalnya tetang. Mana mengerakun wahe? Ayah jelemana. Mohon punten. Kamari teh. Kumaha? Na anjeuna bade pinton dina wayang cepot teh wayang bodor. Oh anu. Kaping 30. Mohon. Da urang mah kaping 29 asli nama. Kapan ayeuna ge kaping 29? 30 ayeuna mah. Hah? 30. Atuh salah muka urangnya
Da memang dina rapat teh 28 urang. 28. Da 30 teh 3 poe ka tukang we. Oh. Ah, tu karunya wa igun geus ditatahar. Ye. Ulah cenah bisi elek kudu dadan Sundan Sunaria. Sieuneunnya. Tapi alhamdulillah kan urang teh kudu. Sadaya, sadaya, sadaya. Aya oge ti wakil Aseti alhamdulillah aya Aseti Asosiasi Seni Tari Mohon Indonesia. Wiling au oge wilujeng sumping ka sadayana. Matur nuwun sadaya, sadaya. Kitu. Di antawisna pinten aya anu masih kene kusim kuning pinten teh acan ka aya sanggar-sanggar saya sanggar-sanggar oge hadir sadayana alhamdulillah. Mohon. Utamina Kang. Tah, utamina mah? Lawan. Kieu Kang. Hayu urang teh hirup kudu minyuni kabelan. Bener. Eta. Sok sanajan beda ngaran, beda nabeh. Nya beda sora yeah. Tapi lamun dihijikeun jadi simponi ngawirahma bakal raos karaosna ku urang. Eta ulah hayeuh ngayakeun perbedaan. Urang mah kudu bisa nyingkronkeun eta sinergi sadayana. Sapertos anu bade disakseni ku urang sadayana ayeuna nya eta kliningan. Aduh Kang. Sumangga wilujeng nyakseni. Kang Usan sumangga diaturanna. Tingali personilna Kang. Cik. Tuh, ala garagahnya. Aduh, mana garagah. Kalau luar juga sireum ateul di tukang. Nah, sireum ateul. Hebat atuh tingali. Urang taros hiji-hiji lah. Tah, mohon. Ieu saha? Saha di mana ieu? Setrudi. Oh, setrudi meuni leeh. Di mana ieu? Aya naon? Kenyot ku di dinya. Agas apa lima? Apa lima apa apa? Nah, saha eta kitu? Roda cilok. Ai manawi karung raskin aya di. Kang Gilang dan kawan-kawan, alhamdulillah. Sumangga. Wilujeng nyakseni.